Abba naminate musad dan hari musadate hartosna huruf anu ditas dan macana kudu diba dan maksud dibanget genteng ngange tanaga ciri ngange tanaga teh lamun keur teu ditas di dan mamacana teh aba aba aya we tasdid jadi abba aba abba ka eta nu dimaksud ngangge tanaga. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin, khususan ila hadrati Syekh Abil Khair Syamsuddin Muhammad bin Muhammad Syamsuddin Al-Jazari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Zainal Abidin Al-Wibari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Amud Mahmud Basir Batang Qaddasallahu sirrahum Al-Fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga sareng heula tina lin nuni intas pun. Lin nuni in. Kumaha adana teh? Lin nuni intas pun wa tanwini arba'u ahkamin pahut tabini hukum non paeja tanwin katetepan hukum opat kudu jaga pertelaan iji idhar idhom anu kaduana ilu iklab ikhwa anu kaopatna fal awalul idharu qoblal ahrupi lil halki situn ruti bat fal tarifi kahihina kudu idhar masing terang meme huruf halat nu genep pek bilang hamzun fahaun summa ainun ha'u mumalatani summa winun ha'un hamzah jeng ha'in cecekan tambah dua ho'in pada dicecekan wazani idghamun bi sittatin atat fiyan maluna indahum qad sabatat kadua nakudu idgham kana genap dina lapad yar maluna anu tetap inna hakismani kismun yudghama fi bilunatin biyan mulima tapi nu genap bagi dua bagian idghama al-bunayan musabadiyan
laida kana bi kilmatin fala tulim ka dunya summa sinwanin tala angin lamunun pae tengah kalima cara dunya sinwan tahin kompula idgamun bi wairi gunna lillahi wa rasumma karirona faduwana idgam temake guna linalam robula balik sing merana wansali sul iklabu indah bayi miman miwunna timma al-irfai katiluna iklab namun yang dingan ba ganti kentana mimbun la campur irfa warrobi ul-irfa indal fadilit minal hurufi wajibun lil fadilit hukum non bae jentan rinca opatna ipanyang harapan huruf sakan tunak fi khamsatin min ba'di asrin ron zuha fi ilmi hadal baiti polko mantuha nyata 15 huruf sadayana dina kawit kalima iya nabona sitasana kamjada safsun kon sama luntai banjir pitu kodong lolima kakit sin kop sin dal tozai pata dodo masing pada apal nembe dugi kain pak ya kantun hukuman mimpae cobi sareng heula ning kancang teuing wal mimu intas kun naon heula guna heula oh guna heula wa gunna mimman summa nunan sunida wa sammi kulla harfa gunnatin bada kana mimnun anu ditasdida kudunga haruskan gunnah di ngaranan gunnah tehnya eta sora anu harus numaiang nyada kana irung abus ari anu di kudu dibangetkan di nama cana huruf nate ayat 26 salian bisa sarang nun masih tetap salajengna ayat nudinamian guna ayanu dinamian musaddad dua nana ge sami musaddad eta teh sabab ari musaddad teh hartosna huruf anu ditasdidan nah, jadi huruf anu ditasdidan anu jumlahna sabaraha huruf anu ditasdidan anu jumlahna sabaraha 28 nya dibagi 2 hiji aya anu ngangge guna 2 aya anu teu ngangge guna huruf hijaiya sadayana teh aya 28. Kunaon henteu 28? Sabab teu ngangge alif. Kunaon alif teh dilebetkeun?
sabab alif ma tara narima harkat, tara narima baris. Kulantaran alif ma tara di barisan, maka mual bisa dinaonan di tas dida. Kan ieu teh keur nyarioskeun hukuman naon? Hukuman huruf anu di tas dida. Huruf anu tiasa ngangetas dite sadayana 28. Kunaon alif teu dilebetkeun? Sabab alif matara di barisan. Kulantaran tara di barisan atuh moal bisa di tas. Huruf hijaiyah anu sok di tas didante aya 28. Anu 28 dibagi 2. Di ayat nusok disebat naon guna. Nomor kedua ayat nusok disebat musaddad. Hiji ayat nusok disebat guna. Dua ayat nusok disebat musaddad. Ieu mah ngan saukur istilah. Dadina buktos nama guna eusi nama huruf di tas didan. Musaddad oge huruf di tas didan gra guna teesina naon nun sarang mim anu di tas didan dua nana ari musadad naon salianti nun mim ba ta sa jeung satu duina dugikakeun 26 ieu ge sami hurufna teh di tas didan. Nah, jadi dina hurufna sami dina pada di tas didanana. Kunaon namina benten nu ieu mah guna nu ieu mah musadad? Peda ari nun jeung mim mah di mana-mana di tas didan teh sok aya sora anu bijil dina liang irung. Contoh inna bade digancangkeun bade dilaunkeun inna aya sora bijil dina liang irung. Cirina aya sora lamun liang irungna ditutupan sora jadi henteu bijil. Inna idda jadi kahalangan atawa mim summa summa tah disebat we guna. Ari hiji deui mah sapertoskeun ba abba abba ieu mah teu aya sora nu bijil tina liang irung. Cirina liang irungna bade ditutupan atawa henteu sora tetep berjalan abba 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 teu aya perbentenan. Atuh dibentenkeun weh namina teh ari dina nun jeung mim anu ditas didan mah namina teh guna. Ari dina salianti nun jeung mim mah nu ditas didan namina teh musaddad. Nah, ayeuna hiji heula guna. Guna inna contoh inna namina teh naon guna pangna disebut guna teh sabab nun di tas didan ari guna teh kudu ngasukeun sora kamana kana liang irung panjangna guna teh sabaraha harkat 2 harkat. Jadi guna kunaon pangna guna sabab nun di tas didan. Dina nalika dibaca nun di tas didan mah pasti aya sora anu bijil dina liang irung. Ari musaddad. Musaddad teh hartosna huruf anu di tas didan sapertoskeun ba abba. Ieu teh musaddad. Musaddad teh hartosna teh huruf anu di tas didan macana teh kudu diba ngeun dibangetkeun teh kumaha nyanggeta naga asalna aba di tas didan jadi abba ata di tas didan jadi
ta asa ditas didan jadi hasa ta ngangetan agak teh sapertosken kitu dinamian weh naon musadad ari inna biasa teh disebut musadad biasa teh biasa sabab ieu oge huruf anu ditas didan inna huruf ditas didan macana dibangetkeun teges nama ngange tanaga di dieu ge saminya asalna ina ina ditas didan jadi inna tanaga eta oge sanajan saalit ngan pedah kulantaran diurang mah istilahna dibedakeun ari musadad mah huruf anu ditas didan macana kudu dibangetkeun asalna aba jadi abba ari gunah mah kulantaran sorakna teh bijil dina liang irung atuh disebatna misah gunah gunah disebat perbedaanana da dina buktosna mah gunah oge tiasa disebat musadad ngan kulantaran dina gunah mah aya kelebihan nyaeta naon sorakna bijil dina liang irung jadi weh nusok disebat teh naonana gunah na padahal mah nun jeung mim ditas didan teh namina naon musadad ngan kulantaran aya leuwih kaluar sorak tina puhul yang irung disebat we guna inna namina te guna pangna guna te sabab nun ditas didan panjangna guna dua harkat abba namina te musad dan hari musadad teh hartosna huruf anu ditas didan macana kudu dibangetkeun maksud dibangetkeun teh ngange tanaga ciri ngange tanaga teh lamun keur teu ditas didan mah macana teh aba aba aya we tas did jadi abba aba abba kaeta nu dimaksud ngange tanaga. Mana koidah na guna eta wa guna miman tumma nunan sundida wasami kulla harfa gunatin bada kana mim nun anu ditasdidan kudunga haruskeun guna ngaranan guna teh nya eta sora anu harus nu ngahieung nyedek kana irung abus tah eta koidah naon koidah gun gunah jadi sabaraha jajar koidah gunah mah berguna sabarayat tilu sabar jajar didinya tilu jajar hiji wa guna miman sumanunan sudida wasami kula harfa gunatin bada dua kana mim anu ditasi dan kudu ngaharuskeun gunah dingaranan tilu gunah teh nya eta sora anu harus nu ngahieng nyedek kana irung abus ta eta koidah naon koidah guna ya berarti tilu jajar ari koidah musadad eta sesana nu hanap ari anu dingaranan musadadna kudu dibangetkeun dina macana hurufna teh aya 26 salian mim sareng nun masing tetep berarti sabaraha jajar koidah musadad mah dua jajar dua jajar hiji ari anu dingaranan musadadna kudu dibangetkeun dina macana dua hurufna aya 26 salian mim sareng nun masing tetep ta eta masalah guna sareng musadad sawihan deui ari guna mah hurufna sabaraha dua nya eta nun sareng mim anu ditas
musadidan. Ari musadad mah hurufna sabaraha? 26. Nya eta salian di nun sareng barisami huruf nama dikumahakeun ditasdidan. Atuh jumlah huruf nu ditasdidan teh sabaraha sadayana? 28. Kunaon pangna 28? Sabab teu ngangge alif. Kunaon alif teu dilebetkeun? Sabab teu tara narima baris. Sedengkeun huruf anu teu narima baris otomatis moal tiasa ditasdidan. Sok sareng ngalakoidahna. Wa gunna miman summa nunan sundida wa sammi kulla harfa gunnatin bada kana mim nun anu ditasdidan kudu ngaharuskeun gunna di ngaranan gunna tehnya eta sora anu harus nu ngahiang nyedekana irung abus ari anu di ngaranan musadadna kudu dibangetkeun dina macana hurufna teh aya 26 salian mim sareng nun masing tetep. Jadi tina koidah anu jumlahna sabaraha jajar? 5 jajar eta teh dibagi sabaraha? Dibagi 2. Hiji koidah guna sabaraha jajar? 3 jajar. 2 koidah musadad sabaraha jajar? 2 jajar. 3 sareng 2 jumlah 5. Cekapela wallahu a'lam bissawab. Allahumma rahamna bi